Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi samii'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra inna iddatash syuhuri indallah 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Kapayuneun para wargi sadayana, sepuh anom, ibu-ibu, bapak-bapak, santriwan, santriwati, baik ti liyo tonggoh atanapi ti liyo lebak, anu sami-sami hadir berjamaah dina ieu haflah di lapangan Palalangon. Anu sadayana ku pribados dipihormat, langkung tipayun sumangga urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka Allah anu Maha Ghafur. Rahmat salam kawilujengan mudah-mudahan salalamina dilimpah curahkeun ka paduka alam jungjunan urang sadayana Nabi Agung, Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekakantun kakula wargana sahabat tabi'in, atsba'ut tabi'in, ulama salihin tuk dugi ka urang sadaya salaku umat akhir zaman anu terus berusaha sekuat tenaga satekah pola mi cinta, mi contoh kana jejak langkah mantena ku jalan ngalaksanakeun karena sunnah-sunnah mantena. Mudah-mudahan orang sadaya jadi poe kiamat sing kenging syafaatul uzma di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kalayan takdir Allah subhanahu wa ta'ala urang sadayana dina wengi ayeuna malam Sabtu parantos nincak parantos ngadampal kaping hiji Muharram 1444 Hijriah. Urang sadaya tiasa bersilaturahim ngalangkungan kegiatan pawai obor dalam rangka memeriahkan menyambut hari besar Islam salah sawiosna tahun baru Islam 1444 Hijriah. Mudah-mudahan riungan kumpulna urang sadayana dina wengi ayeuna di lapangan Palalangon sing jadi sabab, sing jadi wasilah, sing jadi cukang lantaran lungsurna hujan, tsunami rahmat, tsunami ridho, tsunami panghampura Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Anu sarajengna insyaallah dina kesempatan ayeuna urang bade napak tilas nguraykeun sejarah singkat hijrahna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Mekah, minal Makkah ilal Madinatil Munawwarah. Hijrahna Nabi, pindahna Nabi, migrasina Nabi di Mekah menuju kota Madinah. Bukan tanpa alasan, bukan tanpa sebab, aya historisna, aya latar belakangna, aya sabab musababna anu kedah diuninga ku urang sadayana salaku umat Islam
anu ngaku cinta ke agama Islam. Kada uninga salah satuna sejarah-sejarah Islam diantawisna kaitan sareng hijrahna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Mekah ke Madinah. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dina kitab Fathul Bari anu dikarangku Imam Bukhari rahimahullahu taala, Fathul Bari nu dikarangku Ibnu Hajar Al-Asqalani, bahwa hijrahna Nabi di Mekah ke Madinah itu bukan pada bulan Muharram. Jadi Nabi pindah di Mekah ke Madinah bukan pada bulan Muharram, tapi bulan Rabiul Awal. Di sejarah kadauningan. Nah, habat Muharram dijadikan penanggalan pertama niatna rencana tos aya di bulan Muharram. Nabi jeung sahabat bade ngarencanakeun hijrah itu pada bulan Muharram, tapi nembe laksana cumpon dina bulan Rabiul Awal. Kada uningan supados teu aya distorsi sejarah. Jadi niat Nabi bade pindah di Mekah ke Madinah tos aya di bulan Muharram, tapi ngalaksanakeunana mulai melangkahna dina bulan Rabiul Awal atau sasi mulut. Eta numutkeun Ibnu Hajar Al-Asqalani dina kitab Fathul Bari. Anu kaduana, naon latar belakangna Kanjeng Nabi hijrah di Mekah ke Madinah? Eta nu kedah kauninga urang sadaya salaku umat Islam. Bukan tanpa sebab, bukan tanpa alasan, tapi Nabi pindah di Mekah ke Madinah anu jarak tempuhna sekitar 500 km Garut Surabaya lamun diurang. Eta lantaran ayana rencana pembunuhan, rencana rek ngacilakakeun Nabi di gegeden Quraisy, di preman kafir Quraisy. Nabi bade dipaehan, Nabi bade dibunuh, sehingga Allah maparinan wahyu, maparinan pituduh supados Nabi enggal-enggal ninggalkeun kota Mekah pindah ke kota Yasrib. Kapungkur mah saacan Madinah, tapi namina kota Yasrib. Sejarahnya begitu malam tiba sekitar ba'da Isya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar sataacan keluar ti bumi anjeunna tos dikepung ku jawara kafir Quraisy, tos dikepung ku preman kafir Quraisy, dipayun, dipengkar, disisi, digigir, tos dikepung. Teu aya celah Nabi keluar di bumi. Nu pada akhirnya Nabi nampi pituduh ti Allah supaya nyana keusik, nyana pasir, dibacakan salah sawios ayat Quran surat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Barang waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa'absyaynahum fahum la yubsirun. Eta pasir anu dibacakan surat Yasin diaurkeun keluar bumi sehingga preman Quraisy anu tos siap maehan Nabi ku pedangna ku tombakna jeung sajabina kalayan izin Allah socakna dilolongkeun dina hartos teu ningali Kanjeng Nabi. Akhirna Kanjeng Nabi keluar ti bumi langsung menuju bumi sahabatna. Kuningan teh saha? Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Nabi langsung menuju bumi sahabat Abu Bakar Siddiq. Tujuanana
supados ngarencangan Nabi hijrah di Mekah ke Madinah. Begitu sampai di bumina Abu Bakar Siddiq, Nabi duaan jeung sahabatna mulai melakukan perjalanan hijrah. Dina kitab-kitab ulama tafsir, dina tarikh sejarah, Nabi keluar ti bumi duaan jeung Abu Bakar Siddiq nyeker teu nganggo alas kaki, bari jingke. Naon tujuanana? Supaya jejak kakina, jejak sendalna henteu bisa ditelusuri ku preman-preman Quraisy. Singkat cerita, Nabi langsung menuju Gua Thur. Nabi jeung sahabatna sementawis ieu nyumput di Gua Thur nu aya di Madinah. Naon tujuanana? Bade istirahat, bade menghindari udagan kafir Quraisy. Numutkeun sejarah Nabi naik ka Gunung Thur eta diakod ku sahabatna Abu Bakar Siddiq, diakod. Begitu sampai di mulut gua, sataaca Nabi lebet ka gua, aya dialog anu luar biasa. Ya Rasulullah, saur saha? Sahabat Abu Bakar Siddiq, salira ulah wa kalebet ka gua. Abdi heula nu ti payun, urang pastikeun gua aman, terkendali. Pilih aya orai, pilih aya kalajengking jeung sajabina. Akhirnya begitu masuk Abu Bakar Siddiq ke Gua Thur, suasana cukup aman, kondusif. Ya Rasulullah mangga kalebat, tos aman. Nabi kalebat. Begitu masuk Gua Thur, bakal tingku capekna lelah kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi tertidur di pangkuan sahabat tercinta Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nabi kulem dirinya dina pahakna, bakal tingku capek. Begitu Nabi nuju kulem, tiba-tiba di hadapan imbitna, di hadapan bujurna Abu Bakar Siddiq aya liang nucan katutupan, nyata liang kalajengking. Akhirnya Abu Bakar Siddiq digegel ku eta sasatuan anu galak. Bakal tingku nyeri ngecelak si cocakna, netes ka pipi kanjeng Nabi. Nabi ruas ngagurubuk, kunaon ya sahabat, nah anjeun teu ridho ngiring hijrah jeung kami atau kumaha? Sanes ya Rasulullah, abdi dicocok, abdi digegel ku binatang berbisa. Oh sugan teh naon? Akhirna eta luka dina imbitna Abu Bakar Siddiq diciduhan ku Nabi. Kalayang izin Allah langsung cager harita keneh. Singkat cerita, Nabi tilu dinten tilu wengi nyumput di Gua Thur nu aya di kota Madinah. Akhirnya dina dinten Senin, kanjeng Nabi jeung sahabatna memutuskan untuk meneruskan perjalanan menuju kota Yathrib. Terus sampai di kota Yathrib, aya hiji wilayah namina Kuba. Nah, yang deui. Begitu sampai di Yathrib, aya wilayah namina Desa Kuba. Di Desa Kuba, Nabi istirahat heula sejenak. Didinya kanjeng Nabi ngabangun masjid pertama dina sejarah Islam. Nyata Masjid Kuba. Langsung ku panangan nyalira kanjeng Nabi ngabangun Masjid Kuba nu aya di kota Yathrib. Begitu selesai membangun Masjid Kuba, Nabi langsung menuju kota Yathrib jeung sahabatna Abu Bakar Siddiq. Akhirnya begitu di kejauhan eta sahabat Nabi nu tos aya di Madinah langsung nyambut kalayan ku syair. Tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina mada'an lillahi da. Itu syair untuk menyambut Nabi yang sudah sampai di kota Yathrib. Akhirnya kota Yathrib diganti ngaranna
jantan Madinatun Nabi. Kata Nabi, Madinatul Munawwarah. Artinya kota yang bercahaya. Itu sejarah singkatnya Kanjeng Nabi hijrah di Mekah menuju kota Madinah. Nah alasannya tadi teh bade dipaehan orang-orang kafir Quraisy. Akhirnya di Madinah umat Islam muhajirin jeung ansor hidup damai, hidup sentosa. Nabi tiasa nyebarkeun agama Islam. Umat Islam ayeuna terus berkembang hampir mencapai 2 miliar sealam dunia. Alhamdulillah. Takbir, Allahu Akbar barang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Itu sejarah singkat. Sejarah singkat Nabi hijrah di Mekah ke Madinah. Saumpamina dibahas panjang jenang tos memerlukan waktu anu cukup panjang. Mudah-mudahan ngalangkungan peristiwa hijrah Nabi orang sadayana tiasa ningkatkeun iman, Islam, takwa, ibadah ka Gusti Allah. Ieu momentum hijriah orang jadikan hari kebangkitan umat Islam, hari kebangkitan Islam. Mudah-mudahan orang sadayana tahun ayeuna leuwih sae tibatan tahun anu kamari. Amin ya rabbal alamin. Rupina uraian singkat sejarah hijrah Nabi di Mekah ke Madinah sementawis dicekapkeun sakitu wae. Atur nuhun kana pratosanana wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.